wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alam dunia geus paciweun, bencana datang ngareuyeun, nu maksiat beuki maceu, nu ibadah beuki eueuh. Islam geus nincak, alam dunya geus pakewu, ku bencana angin puyuh, loba tangkal anu rubuh, katut iman gera runtuh. Dianggap wajar, alam dunia geus tecak, loba bijan umang-mang, ngabohong geus teu kapalak, berita geus nyararimpang. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.